Roll scene 1 take 7 action. Ah, meureun we. Da maneh mah di barang gurap gub astagfirullah. Aing Jadi urap euy. Ah, meureun we. Da maneh mah gubrak ke alam dunia ge geus Islam. Geus diwarah ku kolot maneh sesama jin Islam. Cong. Tidak bae. Kadua, kadua. Tikoro garing. Napas eungap. Poho deui. Aduh aing mah. Scene 1 take 11 action. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ari sugan sasentak teh keur ngajar budak santri. Geuningan areuweuh. Ah, geus waktuna adan. Adan. Pan eta mah. Hei. Sing tang tartib. Bah. Jaga jarak, tertibkeun prokes kesehatan, pakai masker. Tema tuh anjing. Action. Action. Nah, keparayun, lempengkeun sapna. Jaga jarak. Gunakan prokes. Pakai masker. Sok patarengang, Bang. Nah, Pak RW. Pan maneh mah can kaasup warga. Can setor surat pindah ka RT. Tuh, pami kitu mah panguruskeun we atuh Pak RW. Teu bisa kitu, Jang. Pokoknya ieu. Kak, pami kitu mah. Pami dina lak-lakan Mang Ondi, leres aya Covid. Sembarangan maneh mah ngomong Covid. Lak-lakan sakitu bersih kieu Covid. Ya. Geus bea. Hah? Geus bea. Siap. Action. Begitulah. Jo aing teh lumayan begitu jengkol, ira aing ngakan jengkol. Larawora ari maneh Syarif? Da abdi mah teu di masker soteh dijaga ku makhluk gaib. Lalawora kadinya pan. Nya. Ih nah ada tim mimiti tim mimiti. Aji gitu. Itu dina bah. Baru rek ngilu ka rombongan jurig. Akang, eling, istighfar. Yeuh, Nyai. Poho deui. Ih, bararaid. Bener cek Mang Ustad Ondi, akang geus sesat. Atawa cek Pak RW mah geus gelo. Jalan pikiran akang geus sasat. Geus kaganggu. Standby. Action. Tuh kan bener, si Sarif bisa. Action. Can jadi deui. Nanti harapannya cantik. Karunya si pocong mah keur heuras.